Ya Allah ya Robbi, nah nasib aing asa ku kieu-kieu teuing. Ngomong mah buburuh unggal poe ngajait ngobras, tapi nah dihitung-hitung ku teu mararahi wae. Sakalian mayar listrik kada teu nepi. Ya Allah Maha Agung, kudu kumaha ari geus kieu? Tapi cek kita ah nyobaan aing rek nyuratan ka Bapak Presiden Prabowo, sugan we keur nyalse, sugan dibaca. Wah, bener ah kita. Pedah cenah Bapak Presiden teh sok ngayomi masyarakat. Heuh, bener ah. Surat ayeuna mah ka Bapak Presiden aing mah. Dah. Kahaturnya kumaha ieu pokokna kudu sopan ka Bapak Presiden. Kahatur, kahatur, kahatur Bapak Presiden Prabowo di bumi, manawi nuju nyalse hoyong pangmerhatoskeun nasib abdi, nyuhunkeun bantosan dina waktos ayeuna 100.000 we kanggo mayar listrik. Hatur nuhun pa Bapak Prabowo kana ieuna perhatosanana. Wassalam ti abdi Lemseng Cikatomas, Tasikmalaya. Nah, kudu sopan, Bapak Presiden sopan gitu. Bagi orang miskin teu ngarti masalah surat mah. Ah, ngirimkeun ieu surat aing ka desa ah. Kapakukeun aing. Peng, rek ka mana? Ka desa. Arek nyieun surat kawin. Mi HP ieu uing ieu, mi HP surat yang ka Pakuwu. Oh ya, atuh ba dia. Nuhun nya. Ya. Kade teu nepi ka Pakuwu nya. Siap, siap. Nuhun, Peng. Siap. Lah itu si Lemseng teh. Nyieun surat naon ieu teh cenah. Goblok-goblok teuing nyieun surat ke presiden. Moal ge dibaca atuh. Jelema gelo. Jiga surat euy, surat naon euy? Penting euy. Mana? Cing, naon ieu teh? Si anjing. Ieu teh jelema teh gelo atau teu waras, ha? Nyuratan ka presiden berikutna kertas kieu atuh moal ge nepi meureunnan. Soak aing. Tapi khawatir katang euy. Bere we ah aing tapi seueuh sakitu mah euy teu kurang sabaraha. 60. Ayo lah, lumayan atohon sugan meureunnan. Assalamualaikum. Allah Akbar, asi aya rentenir ka dieu aing luas ya. Si rumah sakit aing. Naon euy? Ieu teh leres nu namina Lem, Lemseng. Ieu aya surat ti Pak Presiden ya? Yo, mang ya. Oh nya abi pisan leres. Ya. Ya, nuhun nya. Nuhun nya sok nya. Ah, Di mana ya? ah, alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Ieu teh ti Bapak Presiden kok ieu nya. Ah, sugan we nya rezeki. Padahal Bapak Presiden mah mengayomi masyarakat, sugan we nya aya eusian. Cing, urang buka. Allahu Akbar dah nya duit. Cing, kurang kok. Eh, tapi ke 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 ke. Kok enceng minta duit teh 100 tapi ieu ngeun 60. Ke bieu teh nu nganturkeun teh rentenir. Ah, nya euy, ulah wani-wani euy, nya HP ka rentenir mah. Sok gede teuing bungana. Ah, aing ieu mah kudu nyuratan deui ka Bapak Presiden teh. Ah, nyuratan deui nya ieu. Kahatur ka Bapak Presiden, engke deui mah upami bade nitip artos ni ka rentenir, bungana gede teuing. Ieu oge ngeun aya 60.000. Hatur nuhun.